serbilik dicanda seleger dicandakna kahambar nu caralik lumayan seueur nu ngajawab salam nanggen saparo diwangsulan cariwasan ucan lami didoakeun mudah-mudahan bapak-bapak nu ngajawab salam mudah-mudahan sing awet anom, ibu-ibu nu can ngajawab salam didoakeun salakina sing gaduh nu anom, nu ngajawab salam nu masih kireh jaromlo sing gerak-gerak lalaku. Pakai mengucap lagu juga deh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu ila yaumil sihab. Amma ba'du faqad qala rabbul jalal fi kitabihil akbar a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad ila akhir ayah wa qala ta'ala aydan ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim al-ayah wa qala Rasulullah Muhammad wa qala Rasulullah Muhammad khairun nas mentala umruhu wa hasinu amaluh zat nas mentala umruhu wa zat amaluh. Al hadis sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramun pangersa pun guru sepuh guru urang sadayana selaku sahibul walimah ay sahibul bait beserta keluarga besar mudah-mudahan selalu dipasihan sehat lahir batin sehat wal afiyah amin. Mudah-mudahan selalu dipasihan kesabaran ketawakalan dina istiqomah legatkeun agama dina perjalanan lillahi kalimatillah. Hadratul mukarramun para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidah allati lam yuqarrisuhum takriman wa ta'ziman ilaihim. Mudah-mudahan urang doakeun sadaya guru-guru urang nu sami hadir di mahfalah mubarakah mugia dipaparinan yuswa anu paus tur barokah ditambih-tambih manfaat ilmina kalayan barokah gampil seluas rezekina manfaat barokah. Mudah-mudahan dipasihan turunan anu soleh turu solihah mugia seneraskeun perjuangan barantara di a'lai kalimatillah. Segenap aparatur pemerintah minal a'la ilal adna bil khusus aparat pemerintah setempat dari pihak keamanan terkhusus perwakilan dari Kapolsek yang sudah menyampaikan sambutan sekaligus tausiah untuk kita semua. Tidak lupa aparatur pemerintah setempat dari mulai Bapak Kepala Desa, staf jajaran pemerintahan BPD LPM, aparatur pemerintah bil khusus sahibul qaryah ay sahibul wilayah kersana Bapak Ketua RW, para Ketua RT, pini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, serta tokoh nusa desa. Mudah-mudahan pemimpin urang sadaya dijadikan pemimpin anu amanah. Pengatur waktu, pemindah acara, kaget begitu dongkap ngadengi suara MC, beda suara halimpuna.
sampai cek sim pribados guru ai ieu MC dangdut apa MC naon kabade jika na sorakna halimpu rada pernah sorakna. Mudah-mudahan beliau selalu dipasihan sehat wal afiah, mudah-mudahan dilindungi dengan Allah Subhanahu wa taala. Pami kamari di palih ditu aya slogan, aya bahan jeung cacah geuneuna. Memang nasib sim kuring datang kaluput tiba heula lalakon teh jiga diculik we. Kamari di palih kaler saeutik tukang Indomaret teh naon eta? Ya Bang diundang diberi waktu 1/2 poe. Dongkap ka ayeuna keur antang-antang ngaos rutinan diculik ditah buru-buru ka dieu ka luhur. Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan mangpirang-pirang kanikmatan ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang kalebet golongan hamba-hamba Allah anu tiasa syukur kana nikmatna, amin. Salawat miwah kaulijengan mugia salawasna diparuahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi Rasul kakasih urang panutan dina perjalanan kehidupan wassalam habibanal karim nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tegakatun ka sadaya keluargi para sahabat tabi'atna malah mendadugi ka urang sadaya salat umatna mugia ki syafaatul uzmana di yaumil qiyamah, amin ya Allah ya rabbal. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Judul pangaosan adalah bertepatan dengan malam 10 Muharram. Berbicara tahun kamari dirayakan di palih kaler, memang tepas waktuna acara 1 Muharram digarap di tanggal 3 atau 4 Muharram. Ayeuna malam 10 Muharram. Berangkat dari awal, ingat, ketika manusia menghitung perjalanan tahun, maka secara perjalanan bertambah tapi pada hakikatnya berkurang, betul? Maka perlu kita ketahui maka ketika datangnya tahun baru Islam, maka ini menjadi sejarah berkaitan dengan 10 Muharram, karena sejarah tercatat bahwa kejadian 10 Muharram diantaranya adalah salah satunya hari terjadinya kebangkitan umat Islam. Maka sekarang kita berbicara 10 Muharram sekaligus mudah-mudahan Islam di Indonesia, khususnya Islam di Luput, supaya tambah maju, tambah bangkit, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Karena apa? Sedikit bercerita. Kapolsek masih hadir? Masih hadir Kapolsek? Alhamdulillah aman. Kemarin pas hadir ketemu sama perwakilan Kapolsek di dia, Pak, cek saya teh hari pengawasan di Luput mah hebat, bisa lancar, aman, bahkan Bapak hadir ngasih sambutan tausiah segala aman. Kumaha tuh cek di resep nah yang nurutan disuka aja kieu weh. Alhamdulillah, begitu ngobrol panjang sebetulnya kata yang jadi masalah itu penceramah. Loh, kenapa penceramah? Sebab penceramah datangnya dari Sukajaya. Emang kenapa, Pak? Berita mengatakan bahwa Sukajaya itu katanya zona merah. Kebetulan alhamdulillah malam Jumat terpeting keluar ti imah, malam Sabtu dijemput titah kaluput. Kebetulan bunga abdi peting ini dijemput sebab naon di imah ke zona merah. Nah, dia pemuda ngerti deh. Kunaon dongora itu sholat. Kebetulan di rumah lagi zona merah, tapi alhamdulillah jadi kabubaran kabubungan. Ngerti zona merah? Ya. Lamun cek bahasa santri haid, cek bahasa budak sekolah mem, cek bahasa kolot baheula keluar kotoran, aya nu ngabahasakeun udur, bener. Mencek bahasa Inggrisna si bewo kutah getih. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, maka 10 Muharram ini kita jadikan salah satunya untuk kebangkitan kita sebagai orang Islam. Kenapa? Kemarin sudah saya katakan, karena pada saat zaman sekarang ini, zaman akan semakin parah, zaman akan semakin membingungkan. Kenapa? Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, la ya'ti zamanun min zamanin qablahu, tidak akan ada zaman yang baik
sebelum yang baik mengalahkan kebaikan sebelum zaman yang sebelumnya. Perputaran zaman memang akan sudah seperti itu. Yang baik tidak akan pernah terulang. Zaman semakin berjalan, yang terjadi akan semakin buruk. Tantangan kita di kehidupan yang saat ini kita jalankan, mudah-mudahan kita diberikan kekuatan iman, amin ya Allah ya Rabbal. Ayo, kemarin dari sebelah sana saya bangkitkan anak muda. Yo, kita ini anak-anak muda Islam. Saya ajak dulu dari kalangan anak muda. Wahai para pemuda, ketika kita mengaku Islam, maka perjalanan kita harus mengikuti perjalanan syariat agama Islam, insya Allah. Ayo. Maka terjadi keadaan zaman sekarang, orang Islam pada bingung. Orang Islam pada bingung nak kunaon sebab kayak umat Islam seolah-olah tertinggal. Saya ulang perkataan yang terjadi pada saat sekarang ini. Limadza ta'akharal muslimuna wa tuqaddimuna ghairahum. Kenapa umat Islam setback? Kenapa umat Islam terbelakang? Jawabannya sudah tidak kita bisa ragukan lagi, karena generasi Islam sudah jauh dari ajaran syariat Islam. Na'udzubillahi min. Dengan berbagai macam cara saya sudah bahas, dari segi makanan, minuman, Yahudi dan Nasrani memakai cara itu menghancurkan agama Islam. Salah satunya adalah dengan minuman yang mengandung alkohol. Naon aja, naon cenah Bu, kahade bisa salah ngomong geus penting ini. Minuman yang dicampur dengan alkohol, maka dia akan merusak saraf-saraf manusia. Sedangkan ketika manusia mengkonsumsi barang seperti itu, maka akan putus saraf-saraf bagian akal sehatnya, hilang akal gara-gara itu. Maka ketika orang berbicara masalah agama, la dina liman la akala, tidak ada agama buat orang yang tidak berakal. Na'udzubillahi min. Yo anak muda, kita bangkit insya Allah. Jauhi ya makanan minuman yang haram insya Allah. Tuh anak muda tuh minum minuman yang haram, jauhin lo ya. Jangan lagi kayak gitu. Ya begitu nalangan kita tuh. Ya. Jangan sampai tuh kayak cerita ya. Kalau nggak begitu, oleh lo bawa motor udah ngantuk, kondisi sudah nggak murah. Bawa motor, ceritanya anak muda minum-minuman bercampur alkohol, mabok, hilang akal, kondisi badan, hilang keseimbangan, maksain bawa motor, maksa nyungsep di solokan. Begitu nyungsep di solokan, waduh, masya Allah, langsung malaikat jemput di alam kubur ditajak ke malaikat. Hati-hati, anak muda zaman sekarang Islam bergaya Islam, jangan ikutin gaya-gaya Yahudi insya Allah. Cerita gara-gara tuh cerita anak muda meninggalnya gara-gara minum kayak gitu, lagi mabok, dalam kubur masih ada lagi mabok, ditanya ke malaikat, mana buka? Karena mau takir mabok, kata budak orang datang kubur masih kena mabok, cek malaikat, mana buka? Anggur merah selalu memabukkan diriku. Cek malaikat kurang ajar, hajar ke malaikat, dahsyatnya bila dibandingkan dengan senyumanmu. Malaikat tambah kesal, digigit ku malaikat, jangan. Sungguh teganya dirimu, teganya. Alhamdulillah, amin. Ini gaya-gaya anak muda sekarang, gaya-gaya alay itu tinggalin tuh. Masya Allah, gaya-gaya alay itu tinggalin. Ngomong udah gaya-gaya alay zaman sekarang tuh, bukan anak Islam tuh. Gaya-gaya ngomong alay-alayan. Allah, hati-hati kalau yang jenisnya alay nanti datang kubur tanya malaikat alay lagi. Kita malaikat ditanya malaikat, mana buka? Mau tahu banget apa mau tahu aja? Si anjing malaikat tanya mau buka nggak jawab itu, tak bisa nggak jawab. Mana buka? Cek malaikat, cek berat. Nanya malaikat, nanya. Cius. Ini apa? Allah kari na'udzubillahi min. Muharram berkaitan dengan kebangkitan Islam. Dia nak bawa sebelum Muharram termasuk. Kenapa banyak diperingati? Karena berkaitan banyak sejarah-sejarah yang bisa kita buka. Sejarah para nabi dan rasul Allah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di antaranya kejadian bertepatan dengan 10 Muharram itu apa? Yang pertama, bertepatan dengan 10 Muharram ketika Allah menyelamatkan Nabiullah Ibrahim alaihissalam dari kobaran api yang dibuat oleh Raja Namrud. Senek dosa itu gedena
anu dialaskeun tidak syariat dikumpulkeun kayu bakar suluh anu loba. Bayangkeun lamun gambaranna, gambaran lamun di kampung Lukut desa naon teh? Desa Parakan Muncang. Lamun orang saparakan Muncang diparentakeun ku jarona di dieu cek jarona, heuh masyarakat kampung, masyarakat desa Parakan Muncang. Wayana poe esuk ngalasuluh nu boga tanaga tilu leutik ka nu kolot ngalasuluh. Maksakeun ngalasuluh nu kabawa sapanggul sapanggulan, nu satanggungan satanggungan, nu sasuhunan sasuhunan, nu sakelekan sakelekan, dikumpulkeun suluh benang jelema sadesa, dibelem dihurungkeun sampai Nabi Ibrahim cek bahasa Sunda dialungkeun, bahkan cek hikayat mah lain bahasa anu percis dialungkeun tapi dicieun alat pikeun ngablengkeun kos bandri mah supaya ngaclengna ka tengah. Begitu datang singkat cerita pada saat Nabiullah Ibrahim ditiangan ku Raja Namrud jeung tentara nak ketika dibuka Nabi Ibrahim selamat. Karena apa? Ketika datang pada saat itu Allah perintahkan kepada api, kata Nabi Ibrahim alaihissalam, ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ini kebesaran Allah subhanahu. Makanya lamun urang mendak sesuatu keajaiban keistimewaan anu di luar logika urang, maka genteunna kudu ku iman. Kenapa? Karena tidak ada yang mustahil bagi Allah, tidak yang tidak mungkin bagi Allah. Betul? Betul. Tidak ada yang tidak mungkin mang bagi Allah. Makanya senajan kurang tekasep-kasep acan aya kawe geulis mah terus we perjuangkeun. Karena tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah. Begitupun kejadian selanjutnya ketika Nabi Yunus alaihissalam Allah keluarkan dari perut ikan. Urang mah ulah bakal ngabayangkeun cek sakaul paling singkat 3 malam, bahkan cek sakanu sampai mencapai hitungan 40 hari 40 malam di dalam perut ikan. Urang mah ulah bakal ngabayangkeun di jero beuteung laukna, di jero cairna baheula. Sebab di beuteung lauk pasti di jero cair. Kos kumaha eungapna? Allah yang berkuasa ketika dibebaskan itu dengan ikut naon sih pot-potan gitu. Mana lagi sejarah Nabi alaihissalam ketika pada saat kejadian tempat tinggal pada saat itu Allah jadikan lautan, maka kapal Nabi alaihissalam itu berlayar dalam jangka waktu yang sekian lama, maka Allah tepikan ke pesisir pantai pada waktu bertepatan 10 Muharram. Mudah-mudahan doa kita pada malam ini bertepatan dengan 10 Muharram pun Allah jadikan doa yang makbul. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Setelah peringatan 10 Muharram sekaligus adalah tahun baru Islam, maka disebut oge ku orang Islam bahwa 10 Muharram disebut poe lebaran yatim. Betul? Maka pelajaran yang harus kita petik awalnya, boleh saja kita bilang 10 Muharram itu lebaran budak yatim, tapi ketika urang ngenteng ka diri urang, pantas teu lamun poe isukan disebut ku urang lebaran yatim, lamun urang nu jadi muslimna can bisa ngabungahkeun ka sedihna budak yatim, lamun urang can bisa ngabungahkeun ka susahna budak yatim, lamun urang can bisa berbagi pikir budak yatim. Itu pertanyaan yang sudah harus kembali kepada diri kita sebagai orang Islam. Betul? Alhamdulillah Syekhuna pun guru sepuh guru yang sadayana malam ini sekaligus adalah memberikan salah satu contoh kebaikan kepada kita, santunan yatim. Mudah-mudahan kita bisa mengikuti amal baiknya beliau. Amin. Karena apa? Karena kita diwajibkan oleh Allah untuk mengasihi anak yatim. Betul? Kalau orang bangga mengaku Islam, tapi jangan bangga orang Islam. Di antaranya apa? Banyak orang yang sudah mengaku Islam tapi masuk golongan orang-orang yang membohongkan agamanya sendiri. Mana Allah tegur dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, ara'aitan ladzi yukadzibu biddin. Allah tegur kita dalam Al-Quran, tahukah kamu siapa orang yang mendustakan agama? Kata Allah, salah satu yang masuk kategori orang Islam yang membohongkan agama Islamnya adalah fadzalikal ladzi yad'ul, orang yang suka merhadik menyanyiakan, tidak peduli kepada anak yatim. Na'udzubillahi min. Mari sama-sama kita merendahkan diri, betapa kepada Allah untuk berdoa menjadi orang yang mengasihi anak yatim. Amin.
pantas Haji Roma Irama setiap kemana menelpon ke abdi kemana dari Jamaluddin pada kaluput lewat lain ku sering amat ceneta kaluput teleur gitu. Alhamdulillah terus biasa aya naon acara santunan yatim. Oh ya seperti biasa saya titip kalimat ya insya Allah Haji. Makanya saya ulang balik mata. Yuk sama-sama kita renungkan. Yatim piatu alang nasibmu, semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu. Amin. Yatim piatu, tabahkanlah hatimu di dalam mengarungi hidup yang penuh tantangan ini. Ibu-ibu milu amin saparo di jalan bapak-bapak bengong. Ilu-ilu amin atuh Pak. Teh sayeuh timbang amin doang. Wahai para hartawan, coba ulurkan tangan untuk membantu mereka. Ayo apa? Sungguh engkau manusia. Ayo hafalin kan mendustakan agama apabila mereka salah mawa laguna, salah mawa laguna. Enak diganti laguna. Ibu-ibu mudah-mudahan apa? Curhat yang kemarin saya ulang ya. Kegelisahan seorang istri, mari kita coba satu dada satu suara biar lebih kompak. Insya Allah rasa kecemburuan seorang istri saya ulang malam ini. Setelah beberapa malam saya bawakan di sebelah kaler saya tiga dia. Seorang istri yang gelisah dengan tingkah suami yang berubah. Lu tadi natara dan dandan, akhirnya masalah kita dandan, akhirnya timbul kecurigaan. Nyanyi, lu nyanyi huntu. Salah kita karena ngerti kebeja rekulit langsung ibu curiga cing ibu. Akang yang mana? Akang rekulit. Neng mah curiga. Curiga kumah. Biasanya tak pakai minyak. Biasanya tak suka begitu. Lulus Cici. Emang salah judul lagu tadi juga. Teruskan gara-gara curiga kadituna bener kejadian salah kena orang di luar manggih papagihan awen lebih gelis lebih ngora akhirnya jarang balik kaimah ditelepon dari angkat di SMS dari balas aku telepon gak diangkat aku SMS gak dibalas sudah sebulan tidur di rumah aku kesepian ada tetangga tahu bawa berita duka rupanya suamimu sedang jatuh cinta bersama madunya. Namun kesitu kumakan aduh dulu jangan kawin lagi gara-gara kesitu nyawa kanu ngora karasa ada tulis akhirnya merasa tersisih terus kalau guna tersisih cantik memang aku usia pun dia milih gara-gara geus ngerasa tersisih anjeun jadi pamajikan akhirnya mah geus teu bisa kumaha akhirnya terima kalah terus kana Sugiarto ku terima kalah memang harus mengalah gara-gara banteng mengalah kering nyeri ada di mana di dia tulis kana sakitnya gara-gara banteng nyeri akhirnya kadituna tambah penyakitna muriang aku meriang gara-gara banteng meriang para ranas anggeuskeun laguna hareuna selalu
Baiklah. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka ketika datang tahun baru Islam, kita sambut untuk mencapai perubahan yang lebih baik insya. Maka ketika kita menjadi umat Rasul yang terbaik menatap hari ke depan, apa kata Rasul? Sebaik-baik manusia adalah khairun nas man tala umruhu. Orang yang baik itu yang panjang umurnya, wa hasna amaluh, dan baik amalnya. Sehingga kebaikan itu kalau kita belum mampu melakukan kebaikan, berusahalah jadi orang yang bisa melakukan berbuat kebaikan. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Jangan dulu kita menghitung waktu yang lama, putaran tahun, putaran bulan, seminggu saja. Lamun baheula kolot di Sunda nyebut poe Minggu, eueuh nu apaleun. Baheula mah poe Minggu teh kolot nyebutna poe Ahad. Daras Pak? Daras Bu? Jigana lamun budak ayeuna umur 15 tahun ka handap mah lamun ditanya poe Ahad, jigana mah aya Ahad poe kasabaraha. Baheula mah teh ya Minggu Ahad baheula mah. Belajarlah dalam waktu seminggu saja dulu. Kalau bahasa Arabnya mengatakan hari orang Islam bukan minggu, apa? Ahad, artinya satu. Belajarlah ketika hari Minggu itu datang, kita belajar berbuat satu kebaikan. Beres minggu kedua, Senin cek budak ayeuna, dalam Arab Isnin artinya apa? Dua. Kalau hari Senin kita bisa berbuat satu kebaikan, berusahalah hari Senin dengan makna dua, kita bisa berbuat dua kebaikan insya Allah. Hari ketiga Selasa, Abang mengatakan agama adalah talata, artinya tiga. Maka hari ketiga setelah Senin bisa melakukan dua kebaikan, berusahalah hari Selasa bisa melakukan tiga kebaikan insya Allah. Keempat hari Rabu, cek budak ayeuna cek agama arba, artinya empat. Maka setelah Selasa bisa melakukan tiga kebaikan, berusahalah di hari Rabu bisa melakukan empat kebaikan. Siap? Setelah hari keempat Rabu, maka dalam bahasa Arab hari kelima cek budak ayeuna Kamis, cek Arab Khamis artinya 5. Kalau hari Rabu bisa berbuat kebaikan 4 kebaikan, maka hari Kamis harus mampu berbuat 5 kebaikan insya Allah. Setelah Kamis Jum'ah, berarti asalkan kalimat dari jamaah atau jumi'ah, maka ini artinya perkumpulan. Kebaikan kalau kita kumpulkan Minggu 1, Senin 2, jumlah berapa? Tambah Selasa 3, jumlah berapa? Tambah lagi 4 hari Rabu jadi berapa? Tambah Kamis 5, jumlah berapa? Kalau sanggup hari Jumat kita harus bisa berbuat kebaikan 15 kebaikan. Kalaupun tidak, minimal hari Jumat bertambah 1 jadi 6 kebaikan. Datang hari Sabtu sama 7, maka hari Sabtu harus mampu berbuat 7 kebaikan. Itulah gambaran umat Rasul yang dikatakan baik dalam perjalanan hidupnya insya Allah. Siap. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka setelah kita mengadakan acara ini harus bisa mengambil hikmah. Apa? Pertama, Allah menegur jangan berbangga diri kalau kita baru bisa melaksanakan perjalanan agama tapi masih tidak bisa peduli dengan anak-anak yatim. Karena hakikatnya ketika kita berjalan dalam kehidupan, ketika anak yatim itu ditinggalkan oleh bapaknya, maka pengganti orang tuanya kita sesama umat muslim. Ya, mudah-mudahan barangkali yatim nu aya di dia senantiasa dikeun barangkali soleh turut soleha. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, mohon maaf jika saya ceramah mendadak berhenti karena jam ketinggalan, HP ketinggalan, apalagi kacamata ketinggalan. Alhamdulillah, tapi ketampanan tetap saya bawa. Alhamdulillah. Kedua tehnya dah cai laut masin sorangan. Baik, setelah kita mempelajari ke depan, maka kita diingatkan oleh Allah dalam Al-Quran. Maka menatap kehidupan untuk ke depan, Allah panggil kita dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat ligat. Secara bahasan maka penafsiran bisa kita artikan bahwa hidup di dunia ini
jadikanlah hari esok lebih baik daripada hari yang sekarang, insya Allah. Kalau hari ini berbuat satu kebaikan, besok mudah-mudahan bisa berbuat dua kebaikan, amin. Hari ini mendapatkan satu keberkahan, mudah-mudahan besok bisa mendapatkan dua keberkahan, amin. Mari kita berdoa, mudah-mudahan kita semua diberikan keberkahan dalam kehidupan, amin. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin. Ya Allah yang Maha Murah, berikan uang satu rumah, amin. Untuk ongkos pergi ke Makkah, sesana jeung nyieun imah. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin. Ya Allah yang Maha Mulia, beri uang satu meja, amin. Hayang naon? Jeung nulungan dulur tatangga, sesana jeung meuli banda. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin. Ya Allah yang Maha Agung, beri uang satu karung. Aduh, izin teruskan ulah. Teruskan ulah doana. Teruskan ulah doana. Moal kaduhung Ibu. Nah, alhamdulillah. Ya, teruskan. Ya Allah yang Maha Agung, beri uang satu karung. Duit naker pikeun tutulung, sesana keur meuli mobil di Bandung. Amin Bu. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Baik, setelah perjalanan kita masih sedikit saja, maka ketika kita menjadi umat Rasul yang terbaik apa? Umat yang ketika dalam hidupnya bisa melakukan kebaikan yang bertambah dan bermanfaat untuk manusia yang lainnya. Ketika sudah kita jalankan, maka ingat, punten disirada serius hati. Ketika berbicara masalah tahun, maka kalau kita hitung sejarah, maka ketika tahun baru datang, ingat hitungan tahun sudah Allah tentukan. Jangankan umur manusia, alam dunia sekalipun sudah Allah tentukan saat akhirnya. Betul? Betul? Lamun orang hitung dina sejarah pikeureuneun mah. Karena apa? Jatah umat Rasul itu kurang lebih kalau sekian belas abad, 15 abad kurang lebih berkisar di antara 1500 tahun dihitung dari Rasul Hijriah. Cuman kita tidak bahas itu dulu. Yang kita bahas, maka tetap kita kembali ke diri kita masing-masing. Artinya semakin tahun bertambah, hitungan bulan bertambah, hitungan minggu hari bertambah, maka jatah umur kita pada hakikatnya berkurang. Yang harus kita pikirkan, kita tidak akan selamanya di dunia, maka kita akan berlanjut ke kehidupan yang selanjutnya. Maka yang harus kita pikirkan, hidup ini untuk apa? Hidup ini adalah untuk pertaruhan hidup yang berikutnya. Maka dunia adalah pertaruhan akhirat. Betul? Maka persiapkan hidup kita untuk pulang ke alam akhirat, di mana kita kalau sibuk dengan perkara dunia, maka apapun yang Allah berikan kepada kita di dunia, sampai diantaranya kaul ulama termaktub di beberapa kitab, diantaranya dalam kitab Duratun Nasihin,
Maka ulama berkata, la tazulu qadaman 'abdan yaumal qiyamah hatta yas'alu an arba'in. Nanti kita di hari kiamat tidak akan bisa melangkah kaki kita sebelum beres Allah pertanyakan 4 perkara kepada kita. Apa? Yang pertama, kita akan ditanyakan oleh Allah an umruhu fi ma'abnah, umur kita dihabiskan pakai apa? Gak siap ngejawab? Gak siap ngejawab? Lamun jaga orang di poe kiamat ditanya ke Gusti Allah, hei orang lukut, hari eta kumaneh diberi umur hidup di alam dunia berapa tahun? 70 tahun. Eta 70 tahun kumaneh pakai naon? Kira-kira orang geus bisa ngajawab? Geus siap can ngajawabna? Lamun umurna 30 tahun kira-kira dari umur dewasa balik 15 tahun 15 tahun loba keneh pakai ibadah, apakah loba keneh pakai maksiat? Hati-hati, umur akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika dalam pembahasan umur ini harus kita pikirkan, sampai Rasul katakan yang harus lebih kita pikirkan adalah perjalanan keadaan kehidupan yang sekarang yang kita jalani. Maka Rasul berkata dalam sabda yang lainnya, igtanib khamsa qabla al-khamsi. Maka kesempatan yang 5 manfaatkan sebelum datang yang 5. Mana di antaranya? Mengiwa qabla haromika, masa mudamu sebelum masa tua. Insya makana sing rajin teh santri belajar mengpengorak, karena belajar ke sekolot mah loba alasan. Benar gitu Bu? Benar Bu? Maka manfaatkan masa muda, wahai anak-anak muda, para pemuda di kampung Lukut. Kesempatan muda kita jadikan kesempatan untuk memperbanyak amal kebaikan. Insya Allah, karena aing geus kolot mah loba alasan. Makana nu kolot jeung nu ngora sok pahiri-hiri. Cek no kolot teh he atuh kumaneh mengpengorak gara ibadah pugu meges kos kami mangges kolot heng loba ibadah ge geus kurang tanaga. Cek no ngora teh he atuh kami onang ngora keneh nu geus ge lamun nu guru loba ibadah mah kumaha nu kolot geus barautangeuh. Nu kolot nyeretkeun ka nu ngora, nu ngora nyeretkeun ka nu kolot. Lagian cek nu ngora teh apan di mana-mana ga anu geus deukeut ka umur mah secara hitungan kayaan mah terekeun nu kolot daripada nu ngora. Benar gitu. Coba ayah pemuda ayah ini ayah yang pemuda lamun ditanya kira-kira anu lebih kesempatan pi kedatang maut, nah kira-kira lo makanya kesempatan datang maut anu ngora apa nu kolot tapi kahade lamun urang ningali tina sejarah alam nu maut teh kudu kolot heula bae kabeh. Benar kapan pan kalapage teu kabeh nu geus asak bae nu geus kolot nu di ala nu ngora ge loba di ala. Benar pan awi ge lain di ala kolot bae da keukeuh ari hayang neangan dengan jeung dahar mah di ala nu ngora iwungna. Bener nu mantang kematian itu tidak semuanya merata, maka harus kembali kepada diri kita. Kesempatan masa muda yuk kita manfaatkan untuk berbuat kebaikan. Insya kelapa muda kupas-kupasin, kelapa tua tinggal batoknya. Masa muda puas-puasin, sudah tua tinggal bongkoknya. Insya Allah kita menjadi pemuda generasi yang berbanyak berbuat kebaikan. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Karena loba di Cibulung aya paribasa kieu. Kadang-kadang nu ngora kita geura ibadah cek nu ngora kami mah ngora keneh nu kolot bae geura kaitu. Kadang-kadang kos kitu alasan kami nu ngora cenah jauh keneh parkem nu geus kolot mah starere geus loba SMS tang geus loba cenah sen-sena. Barang geus kitu ditanya ke baris kitu tah akhirna mah datang ka waktu cek nu kolot teh hebat ngajawabna he nu ngora dengekeun. Pan aya kalapat yang urang keleng puasak bae nu ngora ge loba nu urang, tapi bayangkeun lamun kacara buah. Lamun buah urang asak mah minimal teu diala tina jenis buah nage ari nu sok jadi buah nu ragap nu ngora apa nu kolot. Buah lamun anu jadi nu urang dan nu kolot apa nu ngora. Ainu kolot mah kajen tegadahar daging nage minimal sikina bisa jadi deui. Bener coba lamun ngora geus mamurang na ngora ka arah henteu buruk nu aya. Hati-hati, yang pertama nanti kita di hari kiamat akan ditanyakan umur kita yang Allah kasih di dunia akan ditanyakan beak pakai naon. Aya nu ditanya ku Gusti Allah, kumaneh baheula di alam dunia umur sekian tahun beak pakai naon. Dihitung-hitung, dibilang-bilang, dietang-etang, ternyata lebih banyak pakai maksiat daripada taat. Naudzubillahi min. Yang kedua kita akan Allah tanyakan dari apa? Yang kedua an ilmu, dari keilmuan.
ilmu, Allah akan tanyakan berapa amal yang sudah kita ciptakan dari keilmuan kita. Ketiga, Allah akan tanyakan wa anjismu, dari jasad kita, raga kita akan ditanyakan. Fima abnam, ruksaknya pakai apa? Abdi naros ke orang luput. Kira-kira dalam urang jaga ditaros ku Gusti Allah, awak urang ieu ruksakna nyarerina beakna pake naon? Kira-kira di luput aya anu awakna carang keloba teuing ruku aya. Orang luput anu sepikeun karieut sirahna loba teuing sujud aya. Nepikeun ka peureus tunduh matana loba teuing nempo Al-Qur'an maca Qur'an aya. Nepikeun ka lemper sing sireuman loba diuk wiridan istighfar aya. Ari orang kampung luput ibu-ibu bapak-bapak nu nyeri cangkeng loba teuing tatur di sawah aya. Anu nepikeun nyari di jangjang loba teuing baba di sawah aya. Anu pikeun kala lemper ilating lalajot TV aya. Hati-hati, jasad kita akan Allah tanyakan ruksaknya pakai apa. Yang keempat, wa an malihi, kita akan ditanya dari harta. Nanti Allah tanyakan harta yang Allah titipkan kepada kita, dari mana kita mendapatkannya dan digunakannya untuk apa, itu akan Allah tanyakan. Persiapkanlah jawaban itu, karena pada hakikatnya kita berasal dari Allah. Apa yang kita punya itu dari Allah, semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nuhun dielingan. Sebabnya ibu nu nyuguhana parawan. Nuhun teh. Nyaah lamun tadi leueutkeun memang berbagai macam minuman, tapi tetap pada orang luput sudah apal. Penceramah kan namanya Dede. Ya Dede mah kan anak kecil, betul na Bu? Heuh orang luput ge panu boga anak ajeun teh lain Dede, keleutik masuk di Dede bener. Pengaruh ngaran. Jadi Dede teh bubudakeun ti baheula Bu, Dede pikaina ge tetep aya minum mah karasupan ti baheula ge susu. Susu atuh susu. Aya nu ngaguak susu naon? Susuna SGM. Susu orok baheula mah SGM na, ayeuna masih SGM, cuman beda arti. Merek boleh sama, arti bisa berbeda. SGM na naon ayeuna teh? Nama SGM na susu gantung manual. Dongeng susu macet guru ge baheula terleuwih ti 2 ai susu mah eta menuti warung nuti pasar kabeh ge rek merek Indomie, rek merek cap bendera, rek merek cap enak naon ge kabeh ge dikemas dalam kaleng. Jadi kabeh ge eta mah kabeh ge ngaranna susu cap kaleng. Pan aya hiji di SGM kabeh abdi ayeuna. Tah eta mah dikemas lain dina kaleng, tapi eta mah susu cap. Kuing mah teu ngomong demi. Teu ngomong. Jadi dongeng susu mah terleuwih ti 2 aja, hiji aya susu cap kaleng, 2 aya susu cap eta maksud. Pan eta teh beda merek, beda kemasan, pasti beda fungsi, makana isina beda. Aya susu cap kaleng mah eusina inumeun kolot, cangkangna cocoan budak. Ibu meuli susu ti warung bolongan kenca katuhu, isuk sore beak bolongan gedean saeutik asupkeun ka leci ka jero kaleng. Dikeun ka budak anteng ta budak mah cangkangna kolokrok. Eta susu cap kaleng. Ai susu cap eta mah eusina inumeun budak, cangkangna cocoan kolot. Kajeun teh untuk tinggal 2 jam 2 ge anteng we cangkangna kalaprak. Tinggal subuh beurana. Tapi kan hebatnya di situ, ini kan kekuasaan Allah lah Bu. Kalau susu memang Allah yang menciptakan segala sesuatu, tapi kan itu sudah dikaryakan dengan Allah berikan kelebihan kepada manusia. Tapi yang ada dalam satu kategori susu yang ada di diri perempuan itu adalah susu yang luar biasa. Kenapa? Karena mempunyai 4 kelebihan. 1, dia tidak berbahan, tidak memakai tidak memakai bahan pengawet.
eta bedana hebat. Lara sih Bu, oh teu make bahan pengawet. Dua, cocok untuk semua kalangan umur. Ke orang atuh cocok. Ai kitu eta ieu cenah boga orang lamun nyusuan orang naon kitu palanta gede sakali ngenyot susu eta lamun susu ibu-ibu dikenyot ku orang nyot sakali ngenyot 1000 rahmat ku Allah dibeukeun ka ibu-ibu alhamdulillah. Dua kali ngenyot nyot nyot 2000 rahmat. 3 kali ngenyot nyot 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 3000. Kumaha lamun nyot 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 itu sabaraha ribu? Allah. Untung jadi ibu-ibu. Dua kelebihannya cocok untuk semua kalangan umur. Bayi cocok, kakek-kakek pun cocok. Tinggal tergantung nada deri. Tinggal tergantung nada deri. Yang ketiga hebatnya tidak ada kadar luarsanya, betul. Semangat sana. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Yang terakhir, misi kita memperingati Muharram. Salah satu poinnya adalah untuk kebangkitan Islam. Amin. Hati-hati yang terjadi di akhir zaman ini adalah Islam dihancurkan, diteror, dirusak dari apa? Dari segi adab. Maka sekarang sudah banyak ulama-ulama yang merasakan kekhawatiran berlebihan. Kenapa? Di akhir zaman sudah banyak ustadz-ustadz, penceramah-penceramah yang mereka memberikan arahan yang bagus, tapi terkadang membelakangkan tentang adab. Hati-hati. Ini apalagi kita nih di sini di Lukut ini banyak santri. Ayo Bang Santri, ternyata harus kita pahami bahwa ketika kita mencari ilmu di pesantren tidak cukup ilmu yang kita dapatkan, tapi ilmu harus menjadi salah satu proses menghasilkan adab yang baik. Karena apa? Al-adabu fawqal ilmi, adab itu di atas daripada ilmu. Ini yang sekarang dikhawatirkan. Maka kita belajarlah beradab. Di antaranya adab dalam rumah tangga harus kita kaji, adab dalam bermasyarakat kita kaji, adab dalam kehidupan biologi sesama muslim, sampaikan ke Islam ngajarkan supaya umat Islam hidup tentram, supaya Islam na maju. Di antarana lamun urang boga ka sewot, lamun urang boga ka keheul ka sapapada dulur saagama teu meunang leuwih ti 3 poe. Betul. Cek ibu-ibu teh eta kiai lamun keur ami keur kesel ka babaturan kumaha itu bae 3 poe ulah leuwih ti 3 poe. Contoh ima contoh orang Lukut ibu anu kesel ka babaturan mulai dihitung poe Senin kur kesel ka babaturan poe Senin kapanggih ditanya tak perlu dipika hewana cek nu nanya teh aja rek ka mana we pan kitu amat ngomongna keur kesel ka maneh poe Senin datang ka poe Salasa poe kadua ditanya deui aja rek ka mana di bae ai kumaha kumaha we aku hayang nyaho bae urusan udah selesai kami lu mah teh ngomong kunana cek itu kerewak keneh kamana poe Rebo ditanya deui kapan ide jeung dipikawe ku ibu teh ditanya deui ayo ceuk terang teh cenah ai pangaosan Muharraman di ditu di kersana pun guru sepuh cenah di Lukut eta cenah di teu naon heh ai kumaneh nanya teh kami panitia lain atuh tanyakeun ka ditu kunaon bakal tanya ka kami tanyakeun ka di dieu mah ngambok keneh. Ingat eta geus 3 poe datang ka 4 poe kapanggih deui sing inget teu meunang leuwih ti 3 datang ka 4 poe ibu ka pendak deui geus 4 poe ece ayeuna bade ka mana bade ka pasar iya cek dengan jadi banggar kitu kana mas ka 4 poe naon sababna atuh nyaho pan koge di bejaan namun paewan deui ti 3 poe tah bahaya kumaha lamun umur maot merasakan mana udah menjali cukup 3 poe itu adab dalam Islam. Kemudian apa lagi? Ini yang harus kita pelajari. Ketika umat Islam sekarang digoncang dengan apapun yang menjadi fitnah-fitnah di akhir zaman, titip ayo kita rapatkan barisan para santri, salah satu harapan masa depan yang akan mendirikan laskar Islam dalam perjuangan. Para kiai yang membimbing para santri, mari kita rapatkan barisan, ikhlaskan hati, posisi kita ustadz dengan ustadz, kiai dengan kiai, bukan harus bersaing tapi harus bersanding. Betul. Tuh, jadi yang enak tuh hidup ya di rumah tangga pun begitu Bu. Ya hidup tuh bersanding bukan bersaing. Insya betul Bu.
Makanya ketika Islam sekarang ini dihancurkan, mual mungkin orang Yahudi berani menghancurkan Islam dengan kedok mereka sendiri, tapi mereka menggunakan kedok Islam itu sendiri. Cek paribasa siloka kolot baheula ngarana peteuy mual rajit mual beak ku hileud jengkol, tapi bakal rusak rajit ku hileud. Hati-hati, ini masa-masa yang sudah terjadi yang harus kita khawatirkan. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka tujuan kita perjalanan hidup ini adalah salah satu misinya menjadi hamba Allah yang terpilih, menjadi umat Rasul yang terpilih, menjadi hamba Allah yang soleh dan solihah, menjadi umat Rasul yang menjadi harapan kita adalah mendapatkan syafaat di dunia wal akhirah. Maka salah satu misinya bangkitkan Islam dalam kepribadian kita, sehingga apa yang kita jalankan berjalan dalam koridor Islam insya Allah. Terus ya akur jamnya. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Setelah kita kata Rasul, maka terbaik daripada umatku adalah apa? Yang ketika hari ini bisa berbuat baik daripada hari kemarin, hari esok baik daripada hari ini, dan begitupun kebaikannya. Khairun nas anfa'uhum linnas, yang bermanfaat bagi manusia yang lainnya. Saya datang ke sini itu belajar banyak, Bu. Belajar banyaknya apa? Karena ternyata subhanallah, guru kita di sini membimbing bukan hanya diarahkan, tapi justru pembimbingannya langsung memberikan contoh. Makanya sering ngobrol gitu, abdi keur diajar cek sausayhuna pun guru, makana ngucap bismillah na ulah nepikeun ka bismillahirrahmanirrahim hungkul anggeus leunceunkeun lafaz rohimna alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam hari ini beliau memberikan pelajaran itu bukan cuma dengan wasiat lisan fikriahnya, tapi dengan kelakuan kebaikannya. Mudah-mudahan ini akan menjadi salah satu bentuk pelajaran yang mulia untuk para murid-muridnya di majlis yang mulia ini. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tujuan manusia tiada lain dan tiada bukan untuk mencapai kemaslahatan baik kehidupan jasmani dan rohani. Terakhir, apa yang telah kita lakukan tadi sudah saya ajak renungkan. Umur, ilmu, harta, bahkan yang menjadi jasad kita pun akan dipertanyakan. Karena pertanyaan Allah di sana, Allah sudah tegur kita dalam Al-Quran surah Yasin. Mari sama-sama kita renungkan firman Allah dalam surat Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Udah suara Ali istundu. Nanti kita akan berbuat satu hari ketika hari pengadilan Allah. Allah sudah ingatkan dalam Al-Quran, al-yawma nahtimu ala afwahihim. Nanti akan terjadi satu hari kepada kita, nahtimu ala afwahihim, maka mulut kita, lisan kita akan dikunci oleh Allah, tidak bisa berkata-kata. Kumaha atuh jelema lamun ditanya ngajawabna, lamun lisana bahamna dikunci, nahdimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim. Nanti Allah akan kuasakan tangan kita yang akan berbicara. Aja baheula boga kasewotnya, nyieun kasalahan, nyiwit nganyerikeun kulit tu jadi tatangga. Lisan aya ngabohong nyebut henteu, tiba-tiba pandangan naik sumuhun Gusti pan abdi nu nyiwitkeun nage. Bagaimana kita bisa berbohong dari pengadilan Allah? Setelah tangan kita mengakui, wa tashhadu arjuluhum, dan kedua kaki kita akan menjadi saksi. Cek no jadi suku teh sumuhun Gusti pan memeh eta leungeun nyiwit di abdi heula nu ngalampahan mawa awak ngakan itu. Kesalahan sekecil apapun yang kita lakukan, kebaikan sekecil apapun yang kita lakukan, itu semua ada dalam pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yuk kita berhati-hatilah untuk lebih mengedepankan dalam kehidupan muhasabah bin nafsi insya. Bicara tahun berganti, maka umur kita semakin berkurang, dunia semakin menua, kiamat semakin mendekat. Apakah
kiamat itu semakin dekat? Iya. Kapan terjadi kiamat? Nantinya kapan? Tahunnya nggak tahu, bulannya apalagi minggunya tidak tahu, harinya saya tahu. Hari apa? Hari Jumat. Jumat minggu yang mana? Tidak tahu. Jumat bulan yang mana? Tidak tahu. Jumat tahun yang mana? Tidak tahu. Hanya Allah kasih perhatian sama kita, kiamat akan terjadi hari Jumat itu saja. Kunaon kiamat can terjadi di antarana dumantak ieu alam dunia can dikiamatkeun sebab di antarana masih aya 3 golongan. Mana? Nu kahiji karena di alam dunia loba keneh aki-aki jeung nini-nini. Kadenge kunaon di alam dunia can dikiamatkeun? Nu kahiji karena di alam dunia loba keneh aki-aki jeung nini. Loba kene aki-aki cek aki-aki tia terus gay supaya kadenge tak penuh ngarora. Lamun eueuh kami cenderung geus kolot meureun geus kiamat. Apa alasannya? Allah memberikan satu alasan, dunia ini belum Allah kiamatkan karena banyak loba kene jelema kolot aki-aki. Aki-akina nu mana heula abah? Ulah aki-aki zaman ayeuna. Aki-aki zaman ayeuna mah teu kaasup kategori nu ngahalangan datangna kiamat. Naon sababna? Aki-aki kiwari mah bersaing jeung budak ngora. Tengah penting main game. Tengah penting naon tah? Main game non ML. Naon ML tah naon? ML aya di naon? ML teu bisa, MM teu bisa, mentok-mentok nanggeus kolot tengah penting main ludo. Na'udzubillahi min main cacing. Lamun aki-aki main cacing teh santri wajar karena naon keur leutikna cageuran teu pernah cacingeun. Panyakit cacingeun zaman baheula mah dibere lampuya, dibere kunir, dicekok cager. Tapi panyakit cacing ayeuna lain dina HP ka anak urang make naon deui ngubarana. Ibu-ibu bingung tah kiai cenah kami geus nanyakeun eta. Anak kami ada kena virus cacing na HP. Ayo ubana cenah make naon babari, meuli bae ka ditu palu 3 kilo beh. Ayo palu jeung naon? Ayo teman tinggal mikir bae ibu nya anak nyah kana HP apa nyah kana anak. Lamun ibu lebih nyah kana HP pek-prek anakna. Lamun lebih nyah ka anak pek-prek. Nyah dua anak ulah dipek-prek aya gitu mah. Berarti pakai cara yang halus insya Allah. Hati-hati. Aki-aki nu mana? Anu diantarana cek Kangjeng Rasul. Aki-aki anu wa fi asharihim yastaghfirun. Beda saeutik lah jeung kori tadi Kang Odi ya. Dan biasanya gitu. Aki-aki nu mana? Wafil sehari dan di ketika waktu malam-malam sepertiga malam mereka astagfirullah mereka bertaubat membaca istighfar. Aki-aki anu tengah pentingna hudang tahajud beres tahajud tobat ka Gusti Allah maca istighfar astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wad dzunub. Aya aki-aki di luput tu kapagana model kitu aya. Alhamdulillah. Di abdi ge aya aki-aki nu tengah penting ngogorokan maca istighfar kumaha istighfar astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim astagfirullah kunaon oh hayamna ku careuh atuh istighfar nu mana wa fi asharihim yastaghfirun. Ketika di alam dunia masih banyak orang-orang tua yang tengah malam mendirikan sholat tahajud, beribadah, beristighfar, bertaubat, itu salah satu alasan Allah belum menjanjikan datangnya kiamat. Dua, karena lo pakai satu di alat manfaat ke manusia hidup di alam dunia. Nukatilu karena ayat kene indung anu keur nyusuan menjadi anakna. Moal diperpanjang di sebalik dekana susu. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka ketika kita memperingati Muharram ini, alangkah baiknya satu hikmahnya
maka teu aneh Bu di tiap-tiap lembur pasisian aya kolot baheula nu sok ngajak ka dulurna, ka tatanggana, ka masyarakatna ngayakeun syukuran dina poe 10 Muharram. Naon sababna? Wajar jaya teh sakakus disarwakeun jeung sejarah ketika Nabi Ibrahim disalametkeun tina kobaran api bersyukur dina 10 Muharram. Begitupun Nabi Nuh, Nabi Yunus dan kejadian nabi-nabi yang lainnya. Maka inilah diantaranya salah satu kelebihan Muharram. Mudah-mudahan ketika kita berbuat kebaikan menjadi salah satu sumber kebaikan yang menjadi salah satu senjata untuk mencapai makbulnya doa kita di pandangan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, jam 1 kurang 2 jam 10 menit. Lanjut. Bahagianya kita ketika sudah memperingati Muharram, maka hikmahnya satu, menjadi orang yang tambah bersyukur. Amin. Yang kedua, menjadi orang yang dermawan, perhatian kepada anak-anak yatim. Amin. Menjadi manusia yang bisa meningkatkan kualitas iman dan takwa. Amin. Misi yang terakhir adalah menjadikan pemikiran yang hakiki. Perjalanan hidup ini adalah perjalanan untuk mencapai mardhatillah, untuk menghasilkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Maka berjalan setahun ke depan di antarana fadilah 10 Muharram taroskeun ka kiai, pertanyakeun ka ulama, di antarana khusus ke bapak-bapak. Lamun ayah hiji salaki, ayah hiji kepala rumah tangga anu bisa ngaluaskeun mere bunga, mere kebahagiaan kanu jadi istri jeung keluargana, maka dijamin padilahna bakal diberi keleluasaan kasenangan rezeki dina sataun ayeuna. Amin. Pak, hoyong diberi senang sataun ayeuna hoyong. Isukan 10 Muharram senangkeun pamajikan. Insya Bu, salaki ibu lamun hayang senang diberi jalan ku agama isuk dina 10 Muharram titah ngabungakeun pamajikan jeung keluargana. Amin. Bapak nu mampu ngabungakeun istri isukan di poe Muharram, anu bisa ngabungakeun cek salakina pamajikan abdi mah bungaheuna lamun dibelikeun kongkorong. Belikeun kongkorong, Pak. Atuh tibang kongkorong ieu. Kongkorong naon weh? Pamajikan abdi mah senangna lamun diberi gelang, belikeun gelang. Atuh gelang ieu. Pamajikan abdi mah senangna dibelikeun cincin, atuh cincin ieu. Tinggal tergantung cincina naon. Ngeun lamun hayang lebih ngabungahkeun daripada mere surprise henteu sesuai jeung kahayangna teh jadi surprise mending musyawarah. Karena konsep kemaslahatan hidup Islam di rumah tangga, di keluarga, di masyarakat, fasyawirhum billati hiya ahsan, ini konsep hidup dalam Al-Qur'an. Nu mantak loba rumah tangga nu can maslahat salah satuna kurang musyawarah. Ego masing-masing. Meskipun tujuannya baik, kalau kurang musyawarah bisa berdampak kurang baik. Dongeng. Geus aneh jeung Dede Jamaluddin mah lamun cara manggeus dongeng berarti tereh. Ya, dongeng. Dongeng hiji salaki jeung pamajikan, ieu dongengna salaki jeung pamajikan kurang musyawarah. Ai dongengna pamajikanna boga antingeun sabelah. Ai salakina boga motorna teu bisa dipake naon sababna ban jeung pelengna eueuh sabelah. Hiji waktu salakina boga pikiran cek salakina, kula karunya cenah ka pamajikanna jeung isuk mah cenah eta ban motor sabelah deui cenah daripada kapake henteu kukula cenah mending neuk dijual. Engke ladangna neuk dibelikeun anting jeung pamajikan jakaru nya geus 3 taun eta pamajikan make anting sabelah. Singkat cerita eta si salaki nungguan isu. Horeng pamajikan dia boga niat hade cek pamajikanna. Karunya eta salaki boga motor teu kapake. Jabana jeung pelekna eueuh sabelah. Ah isuk mah ieu anting neuk dijual. Maksudna nek dibelikeun ban jeung pelek sabelah supaya motor bisa dipake. Jadi benernya surprise. Ngarti surprise orang dia. Singkat cerita datang ke poe isuk, ayo orang luput ka pasar ka mana? Kalau William, kaya kan nanggung oke len. Ajak kalau William.
ngalungkut maka pasarna kaleuwiliang datang ka poe isuk salakina sibuk cek salakina daripada kanyon ku pamajikan kula macana dibawa pelak lagi jempan lagi bari salat subuh dibawa ke masjid jadi di masjid teu balik deui supaya kanyon ku pamajikan beres salat subuh dibawa eta kudu jadi salakina teh kaditu ka bengkel lagi di luliang deui sosoreun deui datang ka luliang teh cek salakina teh Kang naon Mang ieu kula cenah boga motor motorna cenah ban jeung perak aweus sabelah aya sabelah cenah kampake teh jam motor rek dijual ai kitu kuring boga niat cenah bawa pamajikan rek beli anting pamajikan geus 3 tahun make anting sabelah hebat cenah kakaknya deudeuh ka pamajikan oh ipangaruh cenah gaji 10 muaro aya ngabogakeun pamajikan kumaha Mang dibayar atuh dibayar ceritana beres dibayar langsung dicandak artosna berangkat di leuwilian keneh ka toko emas datang ke toko emas ternyata can buka akhirnya balik deui tah nu sok rame mah eta orang luput tamu di leuweung kapanasan eta moro istirahatna lain di rumah makan lain di restoran di sisi masjid di buruanna aya nu seueur meureun pernah meureunnya jika tempat orang luput jika eta di dieu begitu rek ka toko macan buka horeng pamajikan ge sarua bae lah cenah salah kitu masjid eueuh balik daripada bebejakannya hot mending segera berangkat pamajikan ge pamajikanna berangkat datang ka leuwiliang kabeneran salakina mah keur neduh di masjid pamajikanna datang ka toko emas pas buka bari jeung isin ge nangtung bae hareupeun toko emas cek jeung emas ibu mau beli emas aduh kalau saya bukan mau beli terus saya mau jual atau nggak apa-apa mau jual kan bisa di sini juga jual emang kenapa Bu apa yang mau dijual ih ku cenah izin saya ngomongnya orang luput yang ngomongna malu jadi Indonesia ada can pati lancar menang cenah atuh dijual gesok bara duit ya atuh sakian singkat cerita dijual langsung pamajikan geus ngajual eta anting langsung lumpat neangan bengkel pamajikan neangan bengkel rek meuli ban motor jeung pelek sabelah salakina ge balik dek ka pasar ka toko emas neuk meuli anting sabelah bari jeung isin ge eta cek pamajikanna Mang tukang bengkel enak jeuk lain cenah anak meuli ban jeung pelek sabelah bisa atuh bisa ai kitu aya ih kabeneran bieu keneh cenah aya ka dieu ngajual kabeneran cenah kabeneran aya ka dieu ngajual motor jeung ban sabelah sabaraha duit singkat cerita sakitu heulah dibayar ku pamajikanna salakina datang di balik ka pasar datang ka toko emas atuh kitu deui ngaheuleuh Bapak ada apa itu cenah mau beli emas atuh silakan ke sini pilihin yang mana cuman saya malu ngomongnya ai kitu kunaon Pak saya mau beli emas cenah anting tapi cuman sebelah ada apa enggak ya yang di sini anting sebelah cek nu jaga toko emas kabeneran hade milik Bapak bieu keneh cenah ieu anu ngajual anting sabelah singkat cerita dibayarlah eta anting salakina balik pamajikan geus aya di imah kabeh rek nyin surprise cek pamajikan teh datang salakina kai waalaikumsalam akang ti mana terus amang ti hareup akang ka dieu ge ai kitu enak gerak ka dieu aya naon ka dieu ai kitu naon cenah bageura amat ki urang neng cenah boga surprise ih jeung salakina pugu akang ge cenah sarua boga surprise akang boga surprise boga coba cenah ayeuna urang saheula nu ngomongkeun di surprise nu mana akhirna mah sweet heula begitu sweet eueuh nu meunang akur bae geus cenah urang babarengan sok ayeuna urang buka surprise masing-masing pas dibuka atuh pamajikan meuli ban motor nu dijual ku salakina ge meuli anting nu dijual nungtung nama niatna hade tujuanna bagus tapi teu maslahat motor kitu keneh anting ge sabelah gara-gara kurang musyawar makana iruh di Islam teh Allah kasih konsep dalam Al-Quran wasyawirhum billati ahsan. Kenapa orang Islam harus bermusyawarah? Karena terjadinya kesalahpahaman nu mantang terjadi ayeuna kehancuran di alam dunia masalah leutik dikagedekeun
nu masalah diaya-ayakeun ieu ayeuna nih zaman nu terjadi orang Islam mah kuduna sabalikna masalah anu aya dieuweuhkeun nu gede dilatihkeun nu leutik dieuweuhkeun kitu kuduna orang Islam nu mantak rek kumaha urang tambah akur rek kumaha urang hirup tambah makmur rek kumaha Islam tambah maju sebab Islam hirupna geus teu make konsep agama Islam. Perlu saya ulangi, kalau keadaan zaman tambah terus seperti ini, bahkan saya baca sabda Rasul di awal tadi, tidak akan ada zaman yang terjadi ke depan yang lebih baik daripada zaman sebelumnya. Karena apa? Kehidupan yang seperti sekarang sudah menjadi gambaran. Makanya hati-hati, hati-hati. Kalau Islam salah satu bentuk yang menjadi jalan kemaslahatan yang bisa mendatangkan keselamatan sudah dikategorikan jadi salah satu unsur kepentingan individual, maka tinggal tunggu kehancurannya. Orang yang akan selamat dengan Islam mereka yang hidup dengan aturan Islam. Tapi hati-hati, orang akan celaka kalau hidup hanya bisa memanfaatkan Islam. Na'udzubillahi min. Islam itu agama yang menjadi jalan orang bisa manfaat, bukan agama Islam yang dijadikan jalan untuk mencari kemanfaatan pribadi. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Terusnya Fasyawirhum billati hiya hasan, musyawarah. Yang selanjutnya apa setelah musyawarah? Maka orang Islam diajarkan satu keagamaan. Islam tidak boleh yang pintar tidak boleh membodohkan yang bodoh. Yang bodoh tidak boleh merasa hina dengan orang yang pintar. Karena apa? Status manusia dalam agama, ada yang manusia Allah takdirkan bodoh, tapi ternyata dengan kebodohannya Allah memberikan jalan keselamatan. Nu bodoh mah anteng bae. Asal bodohna bodoh makdur, ulah bodoh jamutrot. Yang pintar lebih banyak alasan. Kalau yang bodoh melakukan kesalahan, asbab kebodohan, yang sedang mempelajari ilmu tapi belum sampai keilmuannya, Allah berikan makdir pengampunan. Tapi yang pintar tahu hukum, ketika melakukan kesalahan maka ancaman yang menjadi siksanya akan berlipat ganda. Betul? Maka Islam adalah Islam. Tidak ada bahasa Islam Lukut, tidak ada bahasa Islam Cibulu, tidak ada bahasa Islam Barakan Buncang, tidak ada bahasa Islam Kiarasari, tidak ada bahasa Islam Nanggung, tidak ada bahasa Islam Sukajaya. Artinya dalam berbeda-bedanya itu tidak ada. Islam hanya satu. Islam adalah Islam. Insya Allah setelah kita mempelajari apa yang menjadi rumus Al-Quran perjalanan agama Islam dalam segi kehidupan, maslahat akan datang kalau kita menjadi orang Islam berjalan kehidupan sesuai syariat Islam. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, hatur nuhun sebab sim pribados ending 10 Muharram kedah menghadiri acara sami, acara Muharram sambil santunan yatim di acara pagi, bahkan dan beres pagi disambung setelah duhur bahkan dilanjut ke acara malamnya lagi. Hapun tenuka suhunnya da abdi mah ka dieu mah sanes diondang. Jadi abdi mah ka dieu mah sanes diondang. Ka dieu soten abdi memang eueuh kanu janten pun guru ka hiji silaturahmi, kadua atuh kalarsan aya acara. Kalarsan pisan tadi begitu dongkap ge kitu langsung diheureuyan geura calik. Mohon sore abdi guru begitu geus calik geura ngaleueut mohon ditampi jol kue aya cenah kue mah kan aya amplop mah eueuh. Tos kitu bahasana ge cik sim pribados teu sawios pun guru da abdi mah ka dieu ge sanes milarian amplop da amplop mah di bumi ge seueur. Bohong. Abdi mah ka dieu sanes milarian naudzubillah min dzalik. Abdi mah kamawana ge cara mama lah sanes neangan duit sanes neangan lain sanes duit sanes neangan amplop tapi neangan amal. Dan untuk kajian tadi abdi amplop ge abdi mah nu penting menang doa. Ini salah kuring neangan amal pajah amplop. Digomongkeun dengan amplop neangan doa pajah duit. Nuhun tapi sakitu geus mantuan. Kepantuan ya ngomong mah. Kan sudah saya ceritain ya, begitu karena rumusnya begitu. Apapun perjalanannya tidak ada yang namanya aparat, tidak ada yang namanya pejabat, tidak ada yang namanya kiai. Semua kalau dalam rumah tangga tahtanya sama, betul Pak? Anger begitulah. Dah hayang poe isuk teh bisa ngabungahkeun nu jadi pamajikan.
sakit we paminta nama. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa saling membahagiakan Pak. Kalau kita di 1 tahun ke depan ini ingin diberikan keluasan rezeki, ingin diberikan kebahagiaan, besok 10 Muharram kata Rasulullah, bahagiakan istrimu, bahagiakan keluargamu. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mudah-mudahan doa malam ini dijawab Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terlebih mudah-mudahan yang nganggur dapat kerjaan. Amin. Yang kerjanya belum lancar tambah lancar. Amin. Gajina leutik sing gede. Mudah-mudahan nunggu gede gajina sing barokah. Amin ya Allah ya Rabbal. Semua kehidupan barokah, mudah umur kita panjang barokah. Rumah tangga kita sakinah mawaddah warahmah. Anak-anak kita soleh solehah. Mudah-mudahan ke depan kita ketika datang ajalah kehidupan kita diadakan dalam keadaan maut husnul khotimah. Sakinah kapi hatur sadinten buah sadinten meserna di parapatan. Hapunten abdi hapunten tina seueur kalepatan. Hadanallah wa iyyakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.